Laki-laki boleh mencurahkan hatinya, tapi bukan berarti laki-laki sendiri. Iya. Karena banyak teman-temannya, lihat tuh, barareda beungeut nage. Ya. Bedanya di mana? Sok banyak sararua barareda kali Oh, beungeut iya. tuh. Hari maneh. Iya, Gitu. beda, benar. Heeh. Naon maneh? Aya bintang tamu. Hah? Sule. Apaan aing? Oh. Oh, Teu apal so. Sule. Maneh sapak umroh jadi buta ya. Kuat teuing batur melempar jumroh sia mah dilemparan ku jamaah. Oh, udah mau Lempar dia. Heeh. Ngabobodo si Aki. Alhamdulillah. Hah? Tadi teh. Oh, Ayo oh. suka orang suara si itu. Sorana alus. Eta si Aki kayak orang rek nyanyi cenah pang ieu lip sync Atuh gitu. kompak ah dinya mah ngelakeun. Pusing. Janjian atuh nu Jadi bener. unus. Ah, ngambek. Oh kanyahoan. Padahal maneh lagi suara nama alus. Alus. Kan ketukan hungkul kemana wae sih mah. Ah, malu. Pernah, pernah lagu-laguna. Eh, geura Soki, cobaan. Anu Coba, coba Ki. Tuh bagina saya dengan CI non. Sia mah lagu India ge apaleun mah. Tumpak cemae, sia mah apaleun. Anu India. Naon tumpak cemae? Eta lagu India eta teh. Tumpak cemae. Heeh. Meni harese. Heeh. Meni harese. Keun bae ka embe. Keun bae. Ameh digere. Eh, Soki, Soki nyanyi naon? Aki, Aki teh alus betul nama, suara mah. Ngan huntuan hungkul. Oke, baiklah hadirin, kita akan tampilkan inilah manusia metik yang akan bernyanyi untuk menghibur masyarakat Pangandaran semua. Nah, aku manusia metik Ki. Pan eueuh gigian saya tahu mah. Langsung ngageleyeun gitu. Ngeplos gitu nya. Ngeplos. Bener. Aya gigian mah kudu kecerkekan gitu heula. Cuma ngageleyeun we gitu. Heeh. Tapi Tadi ge dahar ieu siput gurita cicing we di dieu. Eta cinta gegel oh hubungan. Katuhu kakek cak teu eta merhatikeun. Hah? Merhatikeun abdi tuang gurita. Heuh, merhatikeun eta gurita dia. Oh, gegel atuh dia. Oh hungkuang. Hungkuang. Mene asa ieu asa ngadar permen karet. Oke, kita tampilkan ini dia aki-aki tujuh mulut yang akan menghibur. Tong tujuh mulut atuh. Naon atuh? Bejakeun saha? 7 minggu. Aa Kiki. Aa Kiki. Ah, Kiki. Oh, Kiki di mana? Oh, erek nyanyi lagu nu viral alamat ya. Kalau ada 9 huntu, eta nya. Nyawa, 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 nyawa. Si eta mah gede amat. Kiki, Kiki, tekeng galak di dieu, kita kenging. Udah darah tinggi. Kenging, hapunten. Aduh. Isin terus pembantu galak keneh. Mohon Pak, abdi mah anti kekerasan. Aduh. Nya, nya anti kekerasan eueuh huntuan maneh mah. Oh, teu norak justru. Oke, inilah dia Rizky Febian. Ka ayah salam heula ka ayah. Rizky. Ki, ampura ya Iki. Ya. Iki. Apa ya? Oh, mantakna ya ulah ulin teh di jurang katanya. Jadi kieu ngagulutuk nyari. Kemarin naik motor ya. Oh, naik motor. Ya. Bertabrak dengan tiang listrik. Oh, makanya hati-hati ya. Tapi tenang aja. Lagu Iki yang terbaru yang gimana Ki? Ini mau membawakan sebuah lagu ini dari orang lain gitu ya. Eh, dari Iki aja tuh Tante Ece pengen denger. Iki Anjir, Ucok. tante. Tante Ece. Makanya tante juga buntal. Cucukan tuh. Ayo. Anjir suara halus eh. Acan. Acan. Eta karek napasna geus alusnya. Karek napasna geus alus sok. Cing sok coba. Berbakat emang, berbakat. Ah, gitu. Ah. Geus karasa. Karasa nah. Karasa naon Ji? Bauna. Meni bau PPO si Baham teh. Memang naga aki baheula. Anjir. Sok sok. Gaya. Ah, yang disebut aki-aki modern. Emang aki-aki zaman ayeuna naon bedana jeung aki-aki zaman dulu? Bakarat atuh. Oh, lain bakarat, sakarat maneh mah. Sok. Iya, iya rek nyanyi mah. Pan Eh, sok nah nah. Mohon maaf ya, sedikit ada gangguan jiwa ya sebentar. Eh, atuh garelo ari kitu mah. Hei, nyanyi tong ngilu keprok. Anjir. Kak, Bila ingin melihat ikan Tuh. Hey. di dalam kolam. Wey. Halus ya. Aduh, eta Halus cek urang teh. Eta kitu Ki. Tenangkan. Tenangkan, lain tinangkan, tenangkan. Eta mah orang Medan, tenangkan bah, eta mah orang Medan. Tenang, tenang, te, te. Te te. Tenang, tenang. Eh, ngadon heureuy. Ku aing dihitutan geura. Tenangkan. Tenangkan dulu airnya. Aduh. Sebening kaca. Wah. One, two, one, two. Si Aki nyeri huntu. One, two, one, two. Si Aki nyeri huntu. One, two, one, two. Si Aki. Wah, sieun urang mah digegel ge moal karasa. Tuh, wah, tua bangka. Ente izin ku bapak. Saburu, Terus, terus, terus. Nging, nging, gitu, nging. Iki. Bila mata tertuju pada gadis pendiam. Halus ya? Halus. Suarana. Halus pisan. Teu nyangkanya suara eta. Teu Atuh pisan. penyanyi, Oh, coba bener. penyanyi. Aki-aki oge tapi teu ngerakeun sih mah. Ulah ningali aki-aki nah, Tapi nu penting mah naon, Ji? suarana. Bener. Kreativitas seorang manusia Jeung itu harus ekspresi. dihargai. Bener. Bener, jeung ekspresina Ji bener. Kakak ngobrol. Memuji. Gede apa? Abi bangga Memuji. ka aki. Sim kuring teh nuju nyanyi. Ah. Sok deh. Ragapkeun, ragapkeun. Mohon, mohon, mohon. Ai kayang teh. Nya sok deh, deh, deh. Nya, cing sabar ki. Sekedap, sekedap. Mohon. Aki ngaregepkeun nganggo naon? Cek. Oh, cepil. Mohon. Ya, ngobrol wae, Pak. Oh, mohon. Tuh. Ah. Aing Ongko tidak diregepkeun. Pakai cepil. teh barau songe. Hah? Geus kira-kira. Meh bareng hang. Meh bareng, mendingan bareng KB. Sok. Iya, iya. Mana backing vokal? Iya, Ya, iya. KB. Oke, oke. Hang, hang mana di dang? Isi mana Iya, di iya. dulu. Nah, mana di dieu? Backing vokal, backing vokal, baking sodanya. Tuh, anger backing Keras, vokal. keras, keras. Backing. Apa ge? Aduh sing joplok eta. Eta kade ieu bising borosot, sing paling taruh. Eta mah lain bising morosot diporosotkeun. Sing Pak. pageh eta bising ieu page talian. Tapi di kolor kan ki tadi tinggalnya di cai ki. Tadi si Aki dicai ki, pek teh muka ieu na. Celana masih kena muka. Urang deui, nah ya tetanggal cecenet di dieu cenah. Si Aki. Si Aki nih deui. Ki, ki lawan ki harga diri ki. Sanajan aki boga takang cecenet, aki aki mah boga kloset. Batur mah rada gede ciga jamur gitu Ah, kan. boga Si mah enggak. cecenet segede kitu. Sanajan leutik aki boga kloset. Cecenet oge boga kloset, boga setelanana. Naon Setelanana jahe. Jahe. Nah kan. Heeh. Cecenet mah ubar nyeri cangkeng belah dia tuh berasa belah. Ini bakal vlogging ya mah. Maneh nu nyamperkeun, urang masih di dieu. Bro, Apa ya. tadi geus ulah. Urang lagu anak-anak we da loba barudak. Iya. Jadi teh nya. Kalau mun urang nyanyi pada hari Minggu rukutuk aya. Ku turut. Oh, nya, ku turut. Rukutuk mah modal. Hari Minggu ku turut. Mana bagian dia? Mana bass teh gede. Oh. Ya. Ya. Siap. Oke. Nah, dah hari Minggu ku turut aya ke kota. Ayeuna. Engke mah tahun hareup. Dicekek ku aing sia. Ayeuna. Ayeuna pan Oh. nu sabar baik Tong ya. ku. Sia ngejedok di naon atuh di sih cing. Oh iya. Cing bangor pisan. Senal bisa ngan Senal. mau. Ah, senal. Senal. Make senal swallow. Weh, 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 weh. Ya. Oh, bro. Ih, blocking anu balik action mah yang we deketin si Ohang sia teh. Geus nyaho si mau bau ieu duyung, duyung. Pada hari Minggu acan aing heula. Pada abdi heula, karena pada hari Minggu kururut aya ke kota. Ah. Ulah nongongan aing sia teh ngewa. Oh. Aing nempo maneh ti tukang. Maneh maneh ka ditu. Pan abi ngahaja menggoda bapak. Menggoda ke mal hayangeun. Hah? Kamari ge lieur 3 poe ningali maneh. Sok. Buru atuh nu barener euy urang teh era itu di Pangandaran ieu teh. Ya, ya, sok. Ku aing kelebuhkeun ka laut sia. Naon maneh molotot? Abdi mah bageurnya. Oh nya bager ya. Eta ciga si Daus. Hehehe. Si Ohang si teu balik tugas ya teh ngalawak lain seserian. Menang, Pak. Ya si Oma teu hidung. Mun serikeun si eta, Pak. Teu meunang pelawak mah. Malik, malik mayar kaki. Dah sorry. Tuh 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 tuh. Oh, sumun mangga. Diam. Nah, artis dang. Sit, sit, Sit. sit, sit. Sit. Hey, sit. Teu ngartieun bahasa Inggris ieu mah. Ka mana we kumaha manehna? Cia nu geus balik deui ka budak teh nu kieu ye. Kieu we, ka mana we? Oke, siapnya? Ingat pon? Ingat. Ada hari Minggu nurut aya ke naik delman istimewa. Iya bagus. Nah, can mana ya? Can, cicing lah cicing. Nah, boom. Apanya? Apa? Oke. Engke mana nu terakhir? Gitunya. Latihan napas, bari latihan napas. Bari latihan napas. Nah, Coba coba coba. Aya kitu suara musik Kemana, juga. kemana? Ah, ya pan akapela ieu Jiga mah. nu bengek euy. Tong Pan akapela ieu mah. Gitu, ya. Ya. Hah? Halus. Aya main napas halus. Lain kayaknya ngagayemna kumaha, Pak? Obat eta teh. Obat. Ini obat supaya suara kamu bagus. Iya. Ini namanya tuh buah ijo. Oh, buah ijo. Ah, buah ijo, mata ijo. Vitaminnya banyak. Ini vitamin C, vitamin F. Kalau dimakan Gayam. jadi CF. Gayam gua Ki. Ya. Lain, bapak mah mere peuteuy ti tadi geus nyaho metik ieu mah. Satahun oge moal hancur-hancur. Ditelek tinggal ditelek. Pon awet pon. Mung, Beakeun pon. mung. Lebar. Tuh, tuh, tuh. Heksos. Henteu. Sayang. Nyerang. Keren. Heksos ya pacar genteng. Ya Allah, ya Allah. Ya. Siapnya? Itunya siap. Ganti ganti ganti. Kunaon Pak? Oh, lebih gede. Ah. Ah. Atuh moal esoraan, gayem gayem, gegel. Cing gusi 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 bisa ngegegel tuh. Cobaan cobaan. Disangka blender. Hese euy. Tinggal di Bisa. Pak, Jadi siga si Popeye itu mah. Kagegel Tapi itu. genyur, genyur eta tinggal tomat. Ki, Da si mah gusina tulang hungkul. Gusina geus ngariut sih mah geus kolot. Ampun. Ah. Ah. Alah jadi pampir. Sok lo. Ayo sok siap sok. Yuk. Pada hari Minggu ku turut ayah ke kota. Naik delman istimewa ku duduk di muka. Ku duduk samping Pak Kusir yang sedang bekerja. Mengendarai kuda supaya baik jalannya. Hei, tik tik tak tik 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 tak tik tik. Eh, ya.